Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wijeng enjing, wijeng siang, wijeng santan, wijeng patepang di channel Iharta. Pasti suasana ya dina denget ya Bapak bade medar ngenaan tata krama ya. Depi materi anu di bade dirikeunnya eta ngenaan ngabedakeun kecap nyandak, mawa, jeung ngabantun. Ya. Mawa, nyandak, jeung ngabantun. Eta arti kecap teh tiluanana sami ya, dina bahasa Indonesia artinya membawa. Tapi dalam penerapannya, dina penerapanana dina bahasa Sunda eta teh benten. Antara nyandak, antara mawa, nyandak, jeung ngabantun. Oke, dina latihan ya aya kolom-kolom anu ngahaja disadiakeun mangrupa kecap-kecap kolom hiji, kolom 2, kolom 3, kolom 4. Ya. Kolom hiji nyata harti mawa anu dina ragam bahasa Loma. Ya. Kolom 2 nyata kata atau kecap ngabantun mangrupa contoh ragam bahasa hormat keur ka diri sorangan. Ya, hormat keur ka diri sorangan. Ragam nu katilu nyata kecap nyandak. Nah, kecap nyandak mah nyata ragam bahasa hormat keur ka batur. Jadi tilu kriteria eta ditujukeun pikeun silih hormat ka sasama. Jadi lain tujuanna pikeun ngabeda-bedakeun pangkat, golongan, sanes ya. Tapi pikeun ngahormat ka sasama. Silih hormat lah, silih ajenan. Nah, apa bet aya bahasa Loma? Nggak saya bahasa hormat sadaya. Nah, dina bahasa Sunda mah kan aya jalma nu kudu-kudu dihormat ku urang, contohna kolot. Ya, kolot urang, indung urang, bapak urang. Manya ka bapak urang nyebut, "Mak, itu pang nyokotkeun." Oh. "Mak, itu pang mawakeun." "Mak, itu pang naonkeun lah." Ono. Eta malah aya dina bahasa Sunda mah kecap-kecap kasar ya. Biasanya keur kasato. Itu hayam teh sebenarnya tuh can. Ulah tibaliknya ari ka hayam mam, ai ka jelema dahar. Nah, ulah kitu ya. Itu hayam teh can dibere dahar. Ai hayam mah geus saya nyatu. Itu hayam teh can nyatu. Atau ciri-cirina ngahormat ya. Ayeuna urang balik deui kana materi nyata ngabedakeun kecap mawa, ngabantun jeung nyandak ya. Kecap mawa umumna dipakai dina ragam bahasa Loma ya, contohna kuring keur mawa buku atau kuring poe ieu teu mawa buku lantaran moal diajar. Eta ragam Loma. Maneh mau buku tuh tadi? Eta keur ka babaturan. Nah, kumaha lamun ngomong jeung kolot misalna. Tapi jangan diri sorangan. Nah, eta ngagunakeun kecap ngabantun. "Ibu, punten abdi tadi teu ngabantun buku, manawi teh moal diajar." Nah, eta kecap hormat keur diri sorangan. Hartina eta ragam bahasa teh lemes tapi keur diri pribadi. Jadi ngabantun. Kumaha lamun keur ka batur? "Ibu, punten ieu teh abdi katitipan buku ya, mangga ayeuna mah ku ibu wae candak." Nah, gitu ya. Eta kalimatna. Jadi artinya kecap nyandak di dinya keur ka batur. Atau contoh lain misalnya pun bapak teu nyandak mobil margi aya kegiatan atau aya kegiatan PPKM. Ya, jadi nyandakna ngan motor unggul. Pun bapak teu nyandak mobil, margi aya PPKM. Jadi nyandak motor. Nah, kecap nyandak di dinya bahasa ragam hormat tapi keur ka batur. Artina kolot urang. Ya, ngajan teu ka kolot urang oge misalna ibu guru nuju nyandak buku ke kantor ya, ibu guru nuju nyandak buku ke kantor. Nah, eta salah sahiji contohna ya. Nah, kayak hidup biasa buka halaman
kanggo latihan ya. Dina latihan soal seperti ya tinggalin ke halaman salapan ya halaman salapan ya aya latihan soal pikeun di eusian di mana ngeusianana ya di mana ngeusianana tina kolom-kolom nu aya di dieu ya. Jadi kolom kahiji ragam hormat berarti ragamna bahasana bahasa sedang ya. Ragam kedua bahasa sedang atau lemes tapi jangka diri sorangan ya, lemes jangka diri sorangan ya. Contoh tadi ya, abdi ngabantun buku berarti aya di kolom hiji ya, kolom 2 ya. Nah kolom katilu ya keur kabatur jadi orang lain, jadi yang di subjeknya orang lain dalam kalimat tersebut ya. Nu katilu nu kaopatna kolom kaopat mah terjemahan ya, ngabantu hidup bisa karena nerjemahkan di kalimat tah ya. Jadi sakitu aya materi ti Bapak ya, mudah-mudahan aya manfaatna. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.